Tanbih. Bismillahirrahmanirrahim. Ieu pangeling-eling ti pangersa guru almarhum Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad. Panglinggihan di Patapan Suryalaya Kajembaran Rahmaniyah. Dawuhanana khusus kangge kasadaya murid-murid, pamaget, istri sepuh anom, moga-moga sing ginanjar kawilujengan. Masing-masing rahayu sapapanjangna, ulah aya kabengkahan jeung sadayana. Oge nu jadi papayung nagara sina tambih kamulyaanana, kaagunganana tiasa nang tayungan kasadaya abdi-abdina. Ngoban kasadaya rahayatna, dipaparin karaharjaan, kajembaran, kanikmatan ku Gusti Nu Maha Suci, dohir batin. Jeung nasim kuring nu jadi pananyaan Thariqah Qadiriyah Naqsabaniyah, ngahaturkeun kagegelan wasiat kasadaya murid-murid poma sing hade-hade dina sagala laku lampah, ulah aya carekeun agama jeung nagara. Eta duanana kawulaan sapantesna. Samistina kudu kitu manusia anu tetep cicing dina kaimanan, tegasna tiasa ngawujudkeun karumasaan terhadap agama jeung nagara, taat ka hadarat ilahi nu ngabuktikeun parentah dina agama jeung nagara. Ingat sakabeh murid-murid, ulah kabaud ku pangwujud nafsu, kagendam ku panggoda setan. Sina awas kana jalan anu matak mengparkeun kana parentah agama jeung nagara, sina telik kana diri bisi katarik ku iblis anu nyelipkeun dina batin urang sararea. Anggur mah buktikeun kahadean sina medal tina kasucian. Kahiji, kasaluhureun ulah nanduk boh saluhureun harkatna atawa darajatna, boh dina kabogana estu kudu luyu akur jeung batur-batur. Kadua, kasasama, tegesna kapapantaran urang dina sagala-galana ulah rek pasea. Sabalikna kudu rendah bebarengan dina enggoning ngalakukeun parentah agama jeung nagara. Ulah jadi pacok regan pacengkadan bisi kaasup kana pangandika adzabun alim, anu hartina jadi pilara salawasna ti dunya nepi ka akhirat, badan payah ati susah. Katilu, kasahandapeun ulah hayang ngahina atawa nyieun deleka culika, henteu daek ngajenan. Sabalikna kudu heman kalawan karidoan, malar senang rasana, gumbira atina. Ulah sina ngarasa reuas jeung giras, rasa kapapas mamaras, anggur ditungtun dituyun ku nasehat anu lemah lembut, nu matak nimbulkeun nurut, bisa napak dina jalan kahadean. Kaopat kanu pakir jeung nu miskin kudu welas, asih someah tur budi bersih, sarta daek mere maweh, nganyatakeun hate urang sareng, geura rasakeun awak urang sorangan. Kacida ngerikna ati ari dina kakurangan, anu matak ulah rek kajongjonan ngeunah dewek telian. Da pakir miskin teh lain kahayang sorangan, estu kadaring pangeran. Tah kitu pigesaneun manusia anu pinuh karumasaan, sanajan jeung sejen bangsa sabab tunggal turunan ti Nabi Adam alaihi salam. Numutkeun ayat 70 surat Isra anu pisundaeuna kieu, kacida ngamulyakeunana kami ka katurunan Adam jeung kami nyebarkeun sakabeh daratan oge lautan, jeung ngarizkian kami ka maranehanana anu aya di darat jeung lautan, jeung kami ngutamakeun ka maranehanana malah leuwih utama ti makhluk anu sejena. Jadi harti ieu ayat nyaeta akur jeung batur-batur ulah aya kuciwan. Nurutkeun ayat tina surat Al-Maidah anu sundana, kudu silih tulungan jeung batur dina enggoning kahadean jeung katakwaan terhadap agama jeung nagara. Soson-soson ngalampahkeunana, sabalikna ulah silih tulungan kana jalan perdosaan jeung permusuhan terhadap parentah agama jeung nagara. Ari sabagi agama saagamana, nurutkeun surat Al-Kafirun ayat 6. Agama anjeun keur anjeun, agama kuring keur kuring. Surahna ulah jadi papaseaan, kudu akur jeung batur-batur, tapi ulah campur baur. Geuning dawuhan sepuh baheula,
sinalogor dina liang jarum ulah sreg di buana. Lamun urang nah teu kitu tangtu hanja kali akhir, karena anu matak tu genah terhadap badan urang masing-masing, eta teh tapak amal perbuatanana. Dina surat An-Nahl ayat 112 diunggulkeun anu kieu. Gusti Allah geus maparin contoh pirang-pirang tempat, boh kampungna atawa desana atawa nagarana, anu dina eta tempat nuju aman sentosa gemah ripah loh jinawi. Kari-kari pendudukna anu nyicinganana henteu narima kana nikmati pangeran, mangka tuluy bae dina eta tempat kalaparan, loba kasusah, loba karisi jeung sajabana. Kitu teh samata-mata pagawean maranehanana. Kulantaran kitu sakabeh murid-murid kudu arapi, tilik jeung pamilih dina nyiar jalan kahadean, lahir batin dunia akhirat. Sangkan ngeunah nyawa betah jasad, ulah jadi kabengkahan anu disupri cageun. Henteu aya lian pagawean urang sarerea Thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah. Amalkeun kalawan nya keur ngahontal sagala kahadean dohir batin, keur nyingkahan sagala kagorengan dohir batin anu ngeunaan ka jasad utama nyawa anu dirungrung ku panghujung nafsu digoda budayana setan. Ieu wasiat kudu dilaksanakeun ku sadaya murid-murid supaya jadi kasalamatan dunia rawuh akhirat. Patapan Suryalaya 13 Februari 1856. Ieu wasiat kahatur kasadaya ahli-ahli ditawis ku pangarsa guru Syekh Ahmad Sohibul Wafa Tajul Arifin radhiyallahu anhu. Ranggeyan mutiara. Hiji, ulah ngewa ka ulama anu sajaman. Dua, ulah nyalahkeun kana pangajaran batur. Tilu, ulah mariksa murid batur. Opat, ulah medal sila upama kapana. Tu asih ka jalama anu mikang makaman. Pangarsa guru almarhum Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad radhiyallahu anhu. Tanbih. Bismillahirrahmanirrahim. Tanbih ini dari Syekhuna almarhum Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad yang bersemayam di Patapan Suryalaya, Kajembaran Rahmaniyah. Sabda beliau kepada khususnya segenap murid-murid pria, wanita, tua, muda, semoga ada dalam kebahagiaan, dikaruniai Allah Subhanahu wa Ta'ala kebahagiaan yang kekal dan abadi, dan semoga tak akan timbul keretakan dalam lingkungan kita sekalian. Pun pula semoga pimpinan negara bertambah kemuliaan dan keagungannya, supaya dapat melindungi dan membimbing seluruh rakyat dalam keadaan aman, adil dan makmur, zahir maupun batin. Pun kami tempat orang bertanya tentang Thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya, menghaturkan dengan tulus ikhlas wasiat kepada segenap murid-murid, berhati-hatilah dalam segala hal, jangan sampai berbuat yang bertentangan dengan peraturan agama dan negara. Taatilah kedua-duanya tadi sepantasnya. Demikianlah sikap manusia yang tetap dalam keimanan, tegasnya dapat mewujudkan kerelaan terhadap agama dan negara, taat kepada hadirat ilahi yang membuktikan perintah dalam agama dan negara. Insyafillah, hai murid-murid sekalian, janganlah terpaut oleh bujuk nafsu, terpengaruh oleh godaan setan. Waspadalah akan jalan penyelewengan terhadap perintah agama dan negara, agar dapat meneliti diri
Kalau-kalau tertarik oleh bisikan iblis yang selalu menyelinap dalam hati sanubari kita. Lebih baik buktikan kebajikan yang timbul dari kesucian. 1. Terhadap orang-orang yang lebih tinggi daripada kita, baik dohir maupun batin, harus kita hormati. Begitulah seharusnya hidup rukun, saling menghargai. 2. Terhadap sesama yang sederajat dengan kita dalam segala-galanya, jangan sampai terjadi persengketaan. Sebaliknya harus bersikap rendah hati, bergotong royong dalam melaksanakan perintah agama dan negara. Jangan sampai terjadi perselisihan dan persengketaan. Kalau-kalau kita terkena firman-Nya, azabun alim, yang berarti duka nestapa untuk selama-lamanya, dari dunia sampai dengan akhirat. Badan payah, hati susah. 3. Terhadap orang-orang yang keadaannya di bawah kita, janganlah hendak menghinakannya atau berbuat tidak senonoh. Bersikap angkuh, sebaliknya harus belas kasihan dengan kesadaran, agar mereka merasa senang dan gembira hatinya. Jangan sampai merasa takut dan liar, bagaikan tersayat hatinya. Sebaiknya harus dituntun, dibimbing dengan nasihat yang lemah lembut, yang akan memberi keinsyafan dalam menginjak jalan kebaikan. 4. Terhadap fakir miskin, harus kasih sayang, ramah tamah, serta bermanis budi, bersikap murah tangan, mencerminkan bahwa hati kita sadar. Coba rasakan diri kita pribadi, betapa pedihnya jika dalam keadaan kekurangan. Oleh karena itu, janganlah acuh tak acuh, hanya diri sendirilah yang senang. Karena mereka jadi fakir miskin itu bukannya kehendak sendiri, namun itulah kodrat Tuhan. Demikianlah sesungguhnya sikap manusia yang penuh kesadaran, meskipun terhadap orang asing, karena mereka itu masih keturunan Nabi Adam alaihissalam. Mengingat ayat 70 surat Al-Isra yang artinya, sangat kami muliakan keturunan Adam, dan kami sebarkan segala yang berada di darat dan di lautan. Kami memberikan mereka rezeki yang baik-baik, dan juga kami mengutamakan mereka lebih utama dari makhluk lainnya. Kesimpulan dari ayat ini bahwa kita sekalian seharusnya saling harga menghargai. Jangan timbul kekecewaan mengingat surah Al-Maidah yang artinya, hendaklah tolong menolong dengan sesama dalam melaksanakan kebajikan dan ketakwaan dengan sungguh-sungguh terhadap agama dan negara. Sebaliknya, janganlah tolong menolong dalam perbuatan dosa dan permusuhan terhadap perintah agama dan negara. Adapun soal keagamaan, itu terserah agamanya masing-masing. Mengingat surah Al-Kafirun ayat 6, agamamu untuk kamu, agamaku untuk aku. Maksudnya jangan terjadi perselisihan. Wajiblah kita hidup rukun dan damai, saling harga menghargai. Tetapi janganlah sekali-kali ikut campur. Cobalah renungkan pepatah leluhur kita. Hendaklah kita bersikap budiman, tertib dan damai. Andaikan tidak demikian, pasti sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tak berguna. Karena yang menyebabkan penderitaan diri pribadi itu adalah akibat dari amal perbuatan diri sendiri. Dalam surah An-Nahl ayat 112 diterangkan bahwa Tuhan yang Maha Esa telah memberikan contoh, yakni tempat maupun kampung, desa maupun negara yang dahulunya aman dan tentram, gemah ripah loh jinawi, namun penduduknya atau penghuninya mengingkari nikmat-nikmat Allah. Maka lalu berkecamuklah bencana kelaparan, penderitaan dan ketakutan yang disebabkan sikap dan perbuatan mereka sendiri. Oleh karena demikian, hendaklah segenap murid-murid bertindak teliti dalam segala jalan yang ditempuh, guna kebaikan zahir batin dunia maupun akhirat, supaya hati tentram jasad nyaman. Jangan sekali-kali timbul persengketaan, tidak lain tujuannya budi utama, jasmani sempurna, cager bagus.
Tiada lain amalan kita, Thoriqoh Qadiriyah Naksabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya. Amalkan sebaik-baiknya guna mencapai segala kebaikan, menjauhi segala kejahatan zahir batin yang bertalian dengan jasmani maupun rohani, yang selalu diselimuti bujukan nafsu, digoda oleh perdaya setan. Wasiat ini harus dilaksanakan dengan seksama oleh segenap murid-murid agar supaya mencapai keselamatan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Patapan Suryalaya, 13 Februari 1956. Wasiat ini disampaikan kepada sekalian ikhwan tertanda Syekh Ahmad Syahibul Wafa Tajul Arifin radhiyallahu anhu. Untayan mutiara. 1. Jangan benci kepada ulama yang sejaman. 2. Jangan menyalahkan ajaran orang lain. 3. Jangan memeriksa murid orang lain. 4. Jangan berubah sikap meskipun disakiti orang lain. Harus menyayangi orang yang membenci. Pangarsa Guru almarhum Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad radhiyallahu anhu.